Wanita pager. Luar biasa Gus Purban langsung konektivitas kita satu melaporkan situasi jalan aman terkendali gastrik telewel. Lanjut Gus, mantap. Itu sebagai dia wae. Enggak maga. بواسطة المرشدين إلى الله أبويا ومغفرا البتاني ومشايخهم وأهل سلسلتهم من القدرية والنقشبندية. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم الفاتحة لسلاماتنا ولسلامات آبائنا ولسلامات أمهاتنا ولسلامات مشايخنا ولسلامات إخواننا ولسلامات الإندونيسيا آسيا دنيا ولسلامات المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. شاور الله لنا ولهم الفاتحة. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa 'ala kulli syai'in Lanjut, silakan. sallallahu alaihi wasallam. Wa kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yulaqqinu hadhihi al-kalimati at-tayyibati litasfiyatil qulub. Hadratul kiram, para alim, para ulama, sesepuh bini sepuh, wabil khusus guru urang sadayana Abuya Mama Gufron Al-Bantani Sinareng Bapak Kiai Tatang Nawawi, oge para jamaah Manba'us Suluk anu parantos maos manaqib atau sejarah hidup Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani. Alhamdulillah. Pertama-tama marilah kita panjatkan puja-puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana dengan taufik dan hidayah serta inayahnya urang sadayana tiasa kempel di ieu majelis anu mudah-mudahan majelis ieu janten wasilah urang engke kumpul di surgana Allah. Duka dua, sholawat sinar salam marilah kita aturkan kepada Nabi Agung tercinta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nu mana mantenna Kanjeng Nabi parantos nalkinkeun dua zikir anu ayeuna disebat dengan istilah Qadiriyah wa Naqsabandiyah. Janten upami ningal sejarah kunaon sampai aya manakiban, kunaon sampai aya thariqah di Indonesia, utamina thariqah Qadiriyah wa Naqsabandiyah. Ternyata upami urang tinggal tina sumbu sejarahna eta teh ijazah zikir anu ditalkinkeun ku Kanjeng Nabi langsung melalui para sahabat. Jadi urang-urang mah tinggal ngamalkeun salaresna mah. Sedikit ingin saya sampaikan sebelum panjang lebar, karena ini berhubungan dengan thariqah, dengan manaqib.
agar supaya kita ini menambah mahabbah, menambah kecintaan kita kepada Tuhan Syekh Abdul Qadir Jailani yang sampai kepada baginda Rasulullah SAW. Jadi Kanjeng Nabi itu kenapa mengijazahkan, mentalkinkan zikir? Satu catatan, di zaman Kanjeng Nabi tidak ada yang namanya istilah thariqah. Nah ini kalau orang Nahdiyin ketika kita masuk dalam ranah thariqah harus paham sejarah ini. Saya ulangi, di zaman kenabian tidak ada istilah thariqah. Yang ada adalah kaifiyatul dzikri. Cara zikir anu benar. Cara zikir anu benar. Lalu Kanjeng Nabi itu mentalkinkan, mengijazahkan dua zikir yang kita sering sebut dalam istilah thariqah qadiriyah itu adalah zikir nafi isbat. Kemudian dalam thariqah Naqsabandiyah zikir ismu dzat. Nu haladir di dieu parantos aya nu dibaiat qadiriyah Naqsabandiyah. Alhamdulillah. Nah, ieu sajarahna. Janten kapungkur di zaman Kanjeng Nabi anu aya teh cara zikir anu bener. Maka Kanjeng Nabi menyampaikan di dalam satu hadis, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yulaqqinu hadhil kalimati thayyibati litasfiyatil qulub. Zikir anu diijazahkeun ditalkinkeun ku kami ka anjeun nyaeta litasfiyatil qulub, hiji tujuanna eukeun ngabersihkeun hate. Urang zikir la ilaha illallah, zikir ismu dzat Allah dinu hate, lamun hatena masih merekedeweng sarua Abah Gufron mah, hatena masih suudon, benci ka batur, ngewa ka tatangga, kinten-kinten tapi moal ka Allah zikirna. Sejarah Kanjeng Nabi ngaijazahkeun zikir, nalkinkeun kalimat zikir eta tujuanna hiji, litasfiyatil, ingat-ingat naon tadi? Litasfiyatil qulub. Nyaeta kanggo ngabersihan hati urang. Hate urang tina panyakit hate, tina perdosaan, tina ngewa ka batur, suudon jeung sajabana. Lafadna wae anu diijazahkeun ditalkinkeun ku Kanjeng Nabi, anu kahiji Kanjeng Nabi ngaijazahkeun nalkinkeun zikir la ilaha illallah. Anu disebatkeun dinu thariqah qadiriyah zikir nafi isbat. Nah kalau kunaon abdi ngajelaskeun ieu karena Abu Yamamah Gufron itu punya buku yang namanya Lataiful Gufroni, mungkin tebelnya segini. Nah itu di dalamnya tentang berapa keterangan kitab Fathul Arifin gitu. Nah, satu acan ayat thariqah eta teh disebutkeun kafiah zikir. Kanjeng Nabi pertama mengijazahkan, mentalkinkan zikir nafi isbat atau la ilaha illallah kepada Sayyidina saha? La ilaha illallah kepada Sayyidina Ali. Ingat-ingat kepada Sayyidina Ali. Dijelaskan ku Kanjeng Nabi macana kudu jaher, cara zikirna kudu kieu. Tak zikir la ilaha illallah teh bersanada sampai ka Rasulullah melalui Sayyidina Ali. Untungna urang, bagjana urang boga guru mursyid lebet kana thariqah teh eta. Lamun urang zikir la ilaha illallah berarti secara sanad melalui Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani sampai ka Sayyidina Ali sampai ka baginda Rasulullah sallallahu alaihi. Yakin tadi mana? Yakin. Kusabab sanadna sampai ke Kanjeng Nabi. Nu kadua Kanjeng Nabi ngaijazahkeun zikir ismu dzat atau yang disebut dengan zikir Allah dinusir dinu hate urang. Kanjeng Nabi ngaijazahkeun nalkinkeun ka Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Ti dua sahabat ieu sampailah ka ku anjeunna dijantenkeun dikonsep sebagai thariqah qadiriyah anu dinisbatkeun ka Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani.
Kemudian zikir la ilaha illallah, zikir Allah atau ismudat yang diijazahkan kanjeng Nabi melalui Sayyidina Abu Bakar sampai ka muridnya nepi weh ka Syekh Bahaudin An-Naqsabandi ku anjeunna dijantenkeun thariqah Naqsabandi. Berarti pencetus thariqah Qadiriyah Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani, pencetus Naqsabandiyah Syekh Bahaudin anak neme aya konsep thariqah tah di zaman eta. Terus dari Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani dan Syekh Bahaudin boga murid sampailah ka Syekh Ahmad Khatib Sambas Kalbar Pontianak. Ku sabab eta dua thariqah berbeda, nah ku Syekh Ahmad Khatib Sambas dihijikeun thariqahna Qadiriyah Naqsabandiyah jadi TKN namina thariqah Qadiriyah wa Naqsabandiyah. Maka teu aya ulama sadunia anu tiasa ngahijikeun dua thariqah anu berbeda kecuali Syekh Ahmad Khatib Sambas. Nah, teras ti Syekh Ahmad Khatib Sambas saatosna dihijikeun jadi thariqah Qadiriyah wa Naqsabandiyah aya 3 murid anjeunna anu dijantenkeun khalifah. Khalifah nu kahiji Syekh Abdul Karim Banten Tanara. Khalifah kedua Syekh Tolha Cirebon. Khalifah nu katilu Syekh Ahmad Hasbullah Madura. Nah, urang ahli manaqib, urang lebet kana thariqah kedah hafal. Jalur anu ti Syekh Abdul Karim Banten sebagai khalifah pertama seueur ieu mursidna. Di antawisna seperti guru urang Abu Yamamah Gufron eta ajeuna melalui Syekh Abdul Karim. Syekh Abdul Karim gaduh murid nu namina Syekh Asnawi Caringin. Syekh Asnawi Caringin gaduh murid keponakan juga namanya Syekh Hasan Armin atau Abu Yamamah Armin. Nah, dari Abu Yamamah Armin punya murid Abu Yamamah Gufron. Ini jalur TKN Abu Yamamah Gufron melalui khalifah yang pertama Syekh Abdul Karim Banten secara sanad. Ilmunya sama, itu tak satu sumber. Kemudian dari Syekh Tolha Cirebon yang khalifah kedua ini melalui Abah Sepuh, punya murid namina Abah Sepuh atau namina Syekh Abdul Mubarak. Nemeka pangersa Abah Anom. Jadi Suryalaya eta teh jalurna ti Syekh Tolha. Sumberna sami nyaeta ti Syekh Ahmad Khatib Sambas mengkemas dari dua thariqah nu berbeda jadi hiji disebut thariqah Qadiriyah wa Naqsabandiyah. Teras tinu khalifah nu katilu Syekh Ahmad Hasbullah Madura. Nah, ieu cikal bakalna nu aya di Jombang. Nyata ka Syekh Romli Tamim, kemudian ka putrana Syekh Musta'in Romli, terus ka Syekh Usman Al-Ishaqi sampai ka Gus Rori Surabaya. Nah, mata pantas lamun di Indonesia thariqah Qadiriyah wa Naqsabandiyah ieu merata kuat karena tiga khalifahnya orang Indonesia, maka orang kudu bangga jadi orang Indonesia. Nah, satu itu sejarah daripada thariqah. Artinya tadi Abu Ya parantos pesen, alhamdulillah upami warga di dieu manaqibana kental, amaliyah wadipana dibaca terus, insyaallah yakin moal jadi bencana. Moal aya bencana sakalikeun eta aya gempa kumaha ge insyaallah disalametkeun ku Allah. Urang kudu yakin karomahnya Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani. Nah, eta hiji materi anu disampaikan. Teras sebenarnya seueur ieu nu disampaikan karena memang mumpung ka dieu istilahna malah mencek urang mah kacan tangtu isu pageto mah tiasa pamanak deui. Karena jarang punten abdi ngiring sareng Abu Yamamah Gufron lebet ka beberapa pesantren jarang anu mengkupas sejarah sedetail sampai detil benar-benar sampai paham. Sementara orang sebagai jamaah, orang muhibbina Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani hoyong terang sejarah iya kan gitu. Mentak penting kedah disampaikan. Jadi intina dari dua thariqah ini adalah amalan zikir, cara zikir anu bener, anu langsung diijazahkan melalui kanjeng Nabi kepada Sayyidina Ali karamallahu wajhah yang zikir jahar la ilaha illallah disebut naufi isbat. Kemudian zikir Allah di nuhate nu disebut ismuda eta melalui Sayyidina Abu Bakar sampai dugi ka urang sadayana.
Teras dina danget ieu selain menjelaskan mengenai tentang thariqah, ada beberapa yang sekarang sebenarnya yang sering disampaikan oleh Abu Yamamah Ghufran mengenai tentang kalam suryani. Nah, ini mungkin para jamaah yang belum paham sebenarnya apa itu kalam suryani. Nah, nanti kita akan sedikit demi sedikit kita jelaskan. Jadi saya ceritakan kenapa harus dijelaskan ini, karena pada beberapa hari kemarin ada salah satu yang namanya Al-Habib Muhammad Al-Habsyi. Beliau mengeluarkan kitab namanya Kunuzus Sa'adah Al-Abadi. Ini kalau di kalangan Nahdiyin sebenarnya populer. Beliau menulis yang mana di dalam kitabnya itu bahwa ahli kubur itu nanti akan ditanya oleh dua malaikat dengan menggunakan bahasa Suryani. Nah, ternyata setelah dibuka, waktu itu saya haturkan kepada Abah, karena memang yang paham tentang kalam Suryani adalah Abu Yamamah Ghufran. Nah, akhirnya kata Abu Yamamah Ghufran, sebenarnya itu nukilan ada di kitab Bajuri, bahkan ada di beberapa kitab Kutubul Qadimiyah yang dikaji oleh para santri. Cuman hanya saja kita ini, seperti saya sebagai santri sendiri, sering baca kitab Bajuri tapi jadi pernah lalu bahasa Jawa mananya bahasa Sundana pernah kabuka. Nah, ternyata setelah dibuka, nah ini pemahaman yang memang mungkin kalau bagi orang yang belum pernah mendengar seakan-akan asing. Kan kita dengar dari zaman dulu orang yang meninggal di dunia di dalam kubur itu kalau ditanya malaikat menggunakan bahasa Arab. Man rabbuka wa man nabiyuka, kan gitu. Tapi itu dibenarkan juga. Sebagian ulama itu mengatakan demikian, tapi ada juga beberapa ulama yang mentahqiq bahwa di dalam kubur itu nanti manusia ditanya dengan bahasa Suryani. Nah, ini coba saya jelaskan di dalam kitab Bajuri. Nanti kalau para kiai atau para santri yang mau buka di halaman 485, ini babu ma yata'allaqu bil mayyit. Jadi bab yang menjelaskan segala sesuatu yang berhubungan dengan mayit atau kematian, termasuk ahli kubur. Nah, ini yang dijelaskan oleh Imam Jalaluddin As-Suyuti, walidzalika qala As-Suyuti wa min ajibi ma taral ainani anna su'alal qabri bis-suryani afta bidzaka syaikhunal mulqini walam arahu li ghairihi bi'aini. Yang artinya, kata Imam Jalaluddin As-Suyuti, ada sesuatu yang membuat penglihatanku terkagum-kagum, yang mana ternyata di dalam kubur manusia nanti ditanya oleh dua malaikat itu menggunakan bahasa Suryani. Sementara kita kalau orang umum itu kan taunya dengan bahasa Arab. Ini yang mengatakan ada seorang waliullah. Bahkan beliau menjelaskan, afta bidzaka syaikhunal mulqini walam arahu li ghairihi bi'aini. Bahkan pernah difatwakan juga hal demikian ini, tentang di dalam kubur ditanya dengan bahasa Suryani oleh Imam Bulqini, gurunya. Bahkan di bawahnya Imam Bajuri memperkuat, wassu'alu ala arba'i kalimatin alal qaul bi annahu as-Suryani. Kata Imam Bajuri, ada 4 kalimat yang nanti dua malaikat Munkar Nakir akan mempertanyakan kita di dalam kubur dengan 4 kalimat. Wahia atrihin. Yang pertama lafaz atrihin menggunakan hak besar. Kemudian atrih. Yang ketiga karihin. Yang keempatnya salihin. Terus kemudian waqad warada anna hifdha hadhil kalimatil arba'i dalilun ala husnil khotimah. Kata Imam Bajuri, siapa saja yang hafal dari 4 kalimat tersebut, sudah barang tentu itu menunjukkan dia wafatnya dalam keadaan husnul
khotimah. Nah berarti Asma Suryani yang sering disampaikan oleh Abu Yamamah Ghufron ini ada kunuzul asrar, ada rahasia yang sangat luar biasa. Nah terus kemudian kemarin waktu di Malang, Abu Yamamah Ghufron menyuruh kita membuka salah satu kitab Karomatul Aulia. Sebenarnya ini memang kalau bagi kalangan orang-orang ahli dzikir, ahli thariqah, harusnya sudah memahami sejarah tentang para wali di mana mereka yang diberikan anugerah kalam Suryani. Ini kan karena takut, saya khawatir bahwa kan Abu Yamamah Ghufron ini mengarang kitab dengan bahasa Suryani. Nah ternyata ini bukan ilmu baru, ini ilmu lama yang pernah Allah berikan juga kepada para wali-wali terdahulu. Salah satu di antaranya selain Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani nih, ada wali kutub di masanya Qutbul Al-Ghaus namanya Syekh Ibrahim Ad-Dasuki. Ini dalam kitab Karomatul Aulia halaman 323. Beliau itu di masanya adalah seorang wali kutub, Syekh Ibrahim Ad-Dasuki. Wa kana radhiyallahu anhu yatakallamu bil ajami wa suryani wal ibrani wa sa'iri lughati tuyur wal wuhus. Syekh Ibrahim Ad-Dasuki ketika beliau menjabat sebagai wali kutub masa itu, beliau diberikan ilmu laduni oleh Allah sehingga beliau mampu berbicara ajam, bahasa Suryani, Ibrani, bahasa seluruh burung dan seluruh hewan. Sehingga beliau Syekh Ibrahim Ad-Dasuki ini bisa berkomunikasi dengan hewan. Ada salah satu hikayat di mana Syekh Ibrahim Ad-Dasuki disaksikan oleh masyarakat bahwa beliau berkomunikasi dengan hewan. Wa min karamatihi annahu khatabat timsahu sabiyan. Pada suatu hari pernah ada anak kecil yang dimakan buaya. Ini cerita di mana ketika Syekh Ibrahim Ad-Dasuki berkomunikasi langsung dengan buaya. Setelah anak kecil itu diterkam atau dimangsa oleh buaya, fa'atathu ummuhu mad'uratan. Maka ibunya anak kecil tersebut datang kepada Syekh Ibrahim Ad-Dasuki. Ini dalam manaqib Syekh Ibrahim Ad-Dasuki. Lalu ibunya meminta tolong kepada Syekh Ibrahim Ad-Dasuki agar supaya anak kecil yang dimakan buaya itu supaya diselamatkan, dikeluarkan dari perutnya dalam keadaan selamat. Logikanya kalau anak kecil itu sudah dimakan buaya pasti remuk. Tong beroni budak leutik, urang-urang nu gede wae pasti remuk. Ya, ku buaya mah. Tapi si ibunya itu kekeh meminta kepada seorang wali kutub Ibrahim Ad-Dasuki pada waktu itu, minta agar supaya anaknya selamat dari buaya. Yang pada akhirnya fa'arsala naqibahu fanada bi syatil bahar. Syekh Ibrahim Ad-Dasuki tidak turun tangan sendirian, tidak turun tangan beliau sendiri. Karena beliau punya santri, akhirnya Syekh Ibrahim Ad-Dasuki memerintahkan santrinya yang ibaratkan beranilah menjadi pawangnya buaya. Kata Syekh Ibrahim Ad-Dasuki, kamu datangi tempat di mana anak kecil tersebut dimakan oleh buaya. Akhirnya para santri ini berdasarkan perintah Syekh Ibrahim Ad-Dasuki datanglah ke tempat kejadian itu. Sambil berkata, ya ma'syarat tamasih, mani betala asabiyan falyattalibi. Kata si muridnya Syekh Ibrahim Ad-Dasuki itu di pinggir pantai, di mana anak kecil dimakan oleh buaya. Beliau berkata dengan menggunakan bahasa Arab, wahai gerombolan buaya, siapa saja di antara kalian yang memakan anak kecil tersebut, muncullah. Loh, biiznillah, dengan karomahnya Syekh Ibrahim Ad-Dasuki, hewan atau buaya yang memakan anak kecil itu muncul. Setelah muncul, fatala'a wa masya ma'ahu ila syekh. Akhirnya si buaya ini sama muridnya Syekh Ibrahim Ad-Dasuki dibawalah ke Syekh Ibrahim Ad-Dasuki. Ibarat mungkin Kiai Tatang memerintahkan ke Akang gitu kan. Akang datang tuh kawalungan, dipanggil buayana, muncul, dibawalah Kak Kiai Tatang ku Akang teh gitu. Begitu dibawa ke Syekh Ibrahim Ad-Dasuki, lalu Syekh Ibrahim Ad-Dasuki berkomunikasi dengan bahasa Suryani, dengan bahasa ruhnya. Nah ini memang gak bisa kita tiru. Itu hanya para wali yang berpredikat Qutbul Ghaus,
yang mampu bahasa itu. Apa yang disampaikan oleh Syekh Ibrahim Ad-Dasuki? Kalau dalam istilah bahasa Arabnya, fa'amarahu ayyulaffidahu falaffadahu hayyan. Syekh Ibrahim Ad-Dasuki itu memerintahkan kepada buaya yang memakan anak kecil itu agar supaya memuntahkan, mengeluarkan anaknya tuh. Tapi harus hidup. Kan gak logika kalau bukan pertolongan Allah. Wong sudah dimakan buaya. Tapi biiznillah dengan karomahnya Syekh Ibrahim Ad-Dasuki, anak itu dikeluarkan dari perutnya buaya dan masih utuh, gak ada yang lecet sedikit pun. Nah, ini salah satu wali kutub selain Tuan Abdul Qadir Jailani. Karena kan kalau kita sering mendengar manakibnya kan Tuan Abdul Qadir Jailani, kita harus paham para wali-wali lainnya yang memang punya makom kutub di masa itu. Nah, akhirnya setelah anak kecil itu dikeluarkan oleh buaya, wa qala litimsah mut biidznillah famata. Kata Syekh Ibrahim Ad-Dasuki, hei buaya, karena engkau sudah mencelakakan anak kecil dan bersalah, maka matilah engkau. Biidznillah buaya itu mati. Nah, itu salah satu karomah, dan kita harus meyakini di mana para wali-wali Allah itu pasti ada yang mampu berkomunikasi dengan hewan. Kalau kita, ya boro-boro. Kalau kita mau berkomunikasi dengan buaya, si bapak pinter, dengan buaya darat. Tapi bukan untuk ditiru, ya. Nah, ini kenapa saya jelaskan? Karena ibu bapak jamaah sadayana kan para pecinta wali. Eman-eman cek orang Jawa mah lebar. Lamun urang itu sampai paham mahabbahna ngagantung ke para wali, lebar. Dan mual ayah anu biasa nyampaatan orang selain Kanjeng Nabi kecuali para wali anu bisa nyampaikan ke Gusti Allah. Lamun eueuh para wali corona orang-orang mah lockdown terus, macet. Mual bisa nepi ka Allah. Mata penting boga guru mursyid anu tos lebet kana thariqah urang aya bai'ah, ada istilah ijazah ditalkin kedah diamalkan secara istiqomah. Nah, itu yang ingin saya sampaikan, 2 poin di mana secara silsilah tadi thariqah qadiriyah itu adalah amalan zikir yang satu tujuannya untuk ngabersihkeun hati. Nu kaduana di mana karomah para wali dalam satu abad. Jadi ada tabaqat aulia. Tabaqat tingkatan para wali itu yang tertinggi namanya wali kutub. Wali kutub itu dalam satu abad satu pergantiannya. Nah, sekalipun andai kata ada seorang wali kutub, kita contohkan lebih mudah, Kiai Tatang ini wali kutub, andai kata sama Allah diangkat sebagai wali kutub. Umur 60 tahun beliau wafat Kiai Tatang. Berarti masih ada masanya selama 40 tahun lagi tuh. Jadi 100 tahun itu harus selesai. Walaupun Kiai Tatang sudah meninggal, kalau dia pangkatnya wali kutub pada waktu itu, maka masih bisa memberikan pertolongan. 100 tahun baru ganti dalam satu abad wali kutub. Di bawah wali kutub ada yang namanya wali a'immah. Ini dalam Futuhat Al-Makkiyah karya Ibnu Arabi. Wali a'immah dalam satu abad cuma 2 pergantiannya. Di bawahnya lagi wali a'immah ada yang namanya wali autad. Wali autad itu dalam satu abad pergantiannya 4. Di bawahnya lagi ada wali abdal, wali nuqoba, nujab, banyak lah. Nah, ini supaya kita betul-betul mahabbah dan meyakini adanya para wali dan karomahnya para wali. Kalau nggak ada para wali, hancur bumi ini. Kan sahur Kanjeng Nabi di hadisna, la taqumus sa'ah hatta yuqalu fil ardi Allah Allah Allah. Lamun eueuh jalma anu ngadzikirkeun Allah di muka bumi, kiamat. Mentak pentingna lebet kana thariqah, penting amalan nafi isbat ismudat supaya jadi pasekna bumi, supaya bumi ieu teh masih ditangtayuan ke Gusti Allah. Nah, eta tobakota para wali. Mudah-mudahan urang sadayana anu ngamalkeun manaqib, ngamalkeun zikir, mudah-mudahan dipasihan karomah maunah melalui para guru-guru, melalui para aulia, terutamina Sultanul Aulia Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani. Mungkin untuk selanjutnya nanti akan dijelaskan juga oleh Al-Ustaz Abdul Mujib, karena memang nanti juga Abu Ya mau mengisi.
Sebenarnya banyak yang harus disampaikan karena memang takut terlalu malam, biar kita persingkat. Dan ini kamu kan mati. Mau mati nih kita mati. Kan sumber suaranya kan dari itu. Abu yang Maguful itu
من الله أبويا ومغفرنا البنتاني ومشايخي وأهل السلسلة من قدرية ونقشبندية. الفاتحة. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Mangga ulang linggih, ulang dangukeun, mauidhah hasanah yang dia mengufrah. Alhamdulillah ternyata para jamaah mengamal hizib ufroni ternyata hafal. Alhamdulillah Pak Kiai datang luar biasa. Mangga ulang dangukeun tausiah nu bade disampaikan ku Abu Iya Mampu Pulang Banten. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Karim, Allahumma qadi inna rahmatan bumi langit siang malam jagat alam. Allahumma qadi inna rahmatan para malaikat, para nabi, para rasul, para wali, para sahabat, para ulia. Wa qadi inna rahmatan syahadu qadi jalan Syekh Nawawi Al-Ghamdani. Wa qadi inna rahmatan Abu Yamama Amin Cikundu. Allahumma qadi inna rahmatan Ciamis. Allahumma qadi inna rahmatan Jawa Barat. Allahumma qadi inna rahmatan Cipaku. Rabbana qadi inna rahmatan Kiai Tatang. Subhanallah. Al-Fatihah. Ar-Rahman-Rahim. Ya kenal ya kenal. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wasbillah, malam ini cerah dan mudah-mudahan dapat hidayah Allah. Wa muqadi inna rahmatan tariqah qadi nasabatia mas qadi inna rahmatan sya'bu qadi jalan. Allah muqadi inna rahmatan bagdad. Allah muqadi inna rahmatan khusus. Wa muqadi inna rahmatan hidayah. Alhamdulillah wasbillah. Wa muqadi inna rahmatan Ciamis Jawa Barat. Rabbana al-qadi inna rahmatan tariqah qadi nasabatia. Rabbana qadi inna rahmatan ulama wa masjidi inna rahmatan istiqomah wa muqadi inna rahmatan dzikir. Allahumma qadi inna rahmatan lil alamin. Alhamdulillah wasbillah. Wengi ieu sadayana kumpul istiqomah, mudah-mudahan dapat hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Pada tutup tahun mudah-mudahan diampuni dosa-dosa. Mudah-mudahan yang penting sehat jasmani dan rohani. Mudah-mudahan pondok pesantren biasa meningkat sadayana. Jeung urang teh kedah istiqomah. Sanes abdi ngarebut ieu masalah toreko ya. Didinya berguru ke Bahanom terus tenano lanjutkeun dasar sawada samangkok sang abdi. Tetapi mudah-mudahan dapat rahmat dan hidayah Allah. Karena naon istiqomah teh susah. Banyak gangguan. Seueur kaditu kagieuna tetapi urang aya tempatna mudah-mudahan dapat hidayahnya. Kunaon sababna? Jauh di Jujuk angang diteng urang ka dieu. Berarti urang teh kudu tanggung jawab dunia dan akhiratnya. Aya sakadar urang baca Quran, baca toreko atau baca sholawat manakib eueuh tanggung jawab kan ribut. Rasa urang teh sabalage kudu aya tanggung jawab. Lain ibarat urang boga inung bapak harus tanggung jawab. Terus teh kantos teh emang potongan abdi seperti kieu punten ya masanya abdi no hoyong naik daun atau kumaha pengen terkenal tidak. Taya kepentingan abdi mah. Urang persatuan dan kesatuan ya. Gotong royong silaturahmi. Terus teh Bu ibu bapak sing dikasih kesehatan jasmani dan rohani. Mudah-mudahan ngabangun terus sadayana. Ngarah seueur santrina, ngarah seueur jamaahna, ngarah ningkat eta torekohna. Daras mudah-mudahan sadayana ge urang kudu istiqomah. Hiji kudu bisa nyalametkeun. Jujur, akur, benar. 3 faktor. Jujur, benar, akur. Siap atau tidak? Remang-remang. Nah, ayeuna ibarat orang membacakan toreko tos di PA. Naon artinya di PA? Aisyah abdi mah PA itu teh apa? Terus sanes urang teh harga sakieu tapi teh tanggung jawab. Repot kan. Terus tah urang teh di PA teh kudu ditirakati, kudu dikuasai. Lain ibarat urang keur kakanongan sampai di 4
4 bulan disyukuri, 7 bulan disyukuri. Terus dihatamkan, didoakan sampai kadang mal tumpeng, sampai kadang mal rucakeun. Nya, kapungkur masih aya keneh di dieu. Masih? Alhamdulillah eta budaya tong dipikeun. Eta teh ti luhur urang. Terus nu penting mah kajian urang aya di Jawa Timur, tapi hate mah aya di Ciamis. Gitu. Alhamdulillah. Sanaos Mbah Anom tos teh aya, tapi urang tong ninggalkeun eta hiji guru, hiji mursyid. Terus urang kudu istiqomah. Da sadayana ge sami. Tujuanna mah ka Allah. Da urang mah dibere proyek ti Allah. Urang teh ieu dibere proyek di Allah, yaitu kedah ngajalankeun ibadah Allah. Cinta kepada Allah. Karena naon mun urang geus dicabut nyawa geus bingung. Nya. Terus deh. Teu aya murang kali teu aya istri pamangga tua muda terus diambil ku Allah mah bingung sadayana ge. Terus sieun sadayana ge nya. Tetapi urang benar-benar cinta kasih sayang, insyaallah barokah aya nu tanggung jawab. Ayeuna di dieu jamaah atau santri tanggung jawabnya Kiai Tatang. Kiai Tatang teh wah saabdi ge aya tanggung jawab. Sek tanggung jawab kumaha kudu buku. Terus nah, urang teh sanaos urang sakedik tapi istiqomah insyaallah barokah. Mudah-mudahan sadayana di tiasa umroh. Amin. Nah, hayang umroh maka ieu. Ieu insyaallah tanggal 2 bere berangkat. Alhamdulillah. Luar biasa Kiai. Bisa kalem ini Kiai-na. Tapi ditagih wae kacau di persyaratan. Makanya yuk urang babarengan kasahuran. Kunaon sababna manakib, kunaon istighosah. Banyak yang istighosah, tapi banyak yang resah. Banyak yang istighosah, banyak yang bosan. Rasa. Tapi orang kudu benar-benar membacakan istighfar, la ilaha illallah, ya Allah, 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 tinu hati. Sok ibu hoyong naon dan dirinya menampak. Kok mau tengah wengi jam 12 menghadap kiblatullah, kiblatnya Allah. Insya Allah Allah menurunkan hidayah. Orang tong ragu dan bimbang, percayalah ke Allah. Dan orang mau sebenarnya proyek di Allah. Lewat siapa? Malaikat Jibril sampai kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kahartos teh bahasa Sundana. Bisa teka hartos abdi pakai bahasa Madura. Gitu. Insya Allah. Abdi yakinlah ke orang Cipaku mah karena Paku teh ngetaya 2 taya 3 kangen hijinya Cipaku. Terus aya hiji caket dengan namina kawaliannya. Kawali. Nya kawali eta teh aya hiji sumber. Tapi di Paku di dinya ada wali. Pan gitu meureun. Terus tak urang teh tong sampai dikosongkeun. Urang mada naon rakyat biasa. Terus seperti abdi. Urang mada yuk urang mah kumpul sararea aya istiqomah di desa silih bantu disebut gotong royong. Insyaallah barokah. Kaya deui ayeuna tos bukakeun kitab tos dijelaskeun masalah sanad urang teh kedah terang. Mungkin dalam hati ayo urang teh dibere sanadnya jelas. Ya mah nagih wae ka abdi. Nyangke ku abdi di damalkeun yang jelas segalana ngalah teu keliru nya. Terus deh, ibarat jauh aya jantungnya hanya ngagantung we eta seperti naon jauhnya disebut jantungnya jauh. Masa ditilas piceun, tilas piceun. Padahal baheula mah jantung jauh teh sampai dipasang oseng-oseng raos. Ayeuna mah jantung terus dibuang. Ganti kudu makanan chicken. Wah, jauh itu. Makanya seueur nu teh gaman. Terus
jantungnya nggak dipakai, coba jantungnya dipasang, diolah, bisa eta jantung bisa menjadi dikir. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Enak raos, betul nggak? Rasanya mana? Tong dipijen jantung teh. Senang teh jantung. Ayo enak diwartosan. Padahal matara kaliwat maksudnya gitu. Sok kurang sasarengan. Nanaon nanti kurang megang toreko. Sok istiqomah. Dasarnya wae tujuan nama ke Allah. Nya kurang teh mumpung kurang juga sehat jasmani dan rohani. Ingat ke Allah. Ingat ke ibu bapak, ingat ke akid jeung ka nini, ka keluarga sadaya doakeun. Anu senang teh senang tetap didoakeun. Urang mah tong benci. Kali ahli toreko mah yo benci atuh bukan ahli toreko. Urang teh kudu cinta kasih sayang. Kade. Jadi urang teh sudah bertoreko, sudah dikir ke Allah tuh sambil mikir. Kurang teh kumaha enjing masakeun naon nya kumaha ieu garapeun seueur tapi kurang saimbang satujuan insyaallah barokah. Makanya toreko pun amun toreko hiji teu saimbang jadi dua saimbang kiri jeung kanan terus. Nah jadi janganlah kurang teh ingat ke Allah dayana naon deui atuh da hirup teh nungguan pae nungguan maut nya ngantri. Nah begitu di alam kubur ditanya oleh nukan nakir kan bingung, saya mah ada ngiring jeung Kiai Tatang tanggung jawab tak lebok Kiai Tatang kumaha cenah jawabna cek Kiai Tatang teh jelema mah kumaha beungeut gitu. Tapi punten jelema kudu aya humorannya arah mengerti dan paham. Saya sepasar, da urang mah orang Sunda. Terus yuk urang babarengan sasarangan sadayana. Sanaos cek abdi ge abdi di Jawa Timur, hate mah di Ciamis. Coba di Jawa Timur ka dieu. Emu teh sabaraha kilo atuh mun di kilo mah moal ka tanggung ku ieu atuh kieu tatang di kilo mah. Tapi ku urang niat ikhlas itu karena Allah, insyaallah diijabah. Terus nah, orang teh tong ragu-ragu dan sungkan. Ayeuna ngidungan bangun sok bantu. Insyaallah. Abdi beda. Oh iya. Doakeun. Terus abdi tamawal dunya akhirat. Sanaos bah anom tos ngantunkeun tetep hati mah hidup. Ruh lah hidup. Terus karena kumpul di Banten, di Cibuntu, sareng abdi Mama Armin Cibuntu. Kalau diterangkan sejarahnya, bisa mengagak orang teh kalau ka ulama teh tokoh. Nya, sadayana teh urang teh bakal ngantungkeun saya teh. Ayeuna abdi ka dieu ikhlas teu? Ridona. Amun teh ridho abdi ayeuna teh. Ridho teh. Jadi abdi mah teh aya kapentingan naon sanes ahli politik, sanes ahli partai. Abdi mah teu ngiring-ngiring pokona mah gaduh proyek ti Allah gitu nya. Nu penting mah ibu, bapak, para putra inco sing dikasih kesehatan jasmani. Penyakitna naon serang we ku doa. Aya deui tengah peuting geura. Atau siangna ending-ending serta tahajud sareng duha. Pernah tuh? Aduh, rada remeng-remeng duha. Padahal itu duha tuh cap jempol. Luar biasa itu. Coba hayang rezeki semua di duha. Betul nggak? Terus insya Allah makanya orang teh sanaos pangaosan sakedak tapi karena manah teh lebet. Yuk kurang bebarengan sadayana mumpung aya kasepuhan, mumpung aya kiai anu bade atau bade nyalamatkan warga masyarakat
diluruskan menjalankan ihdinas siratal mustaqim. Insyaallah barokah. Abdi sakieu ge da malami nu banding mah intisari. Urang istiqomah. Si ungi teuing kan teh saselan abdi. Di saselan mah ungi-ungi teuing nah cara pangaosan teh ungi-ungi teuing. Teh jawabna dibayar henteu ya. Kumaha aing we. Ya, lu aya surat undangan teh aya ya. Aduh lemah telas sekali. Kembalilah lemah telas Allah membalas. Punten di sana nyindir kenyataan. Punten ieu mah da aya abdi mah jami biasa. Kok potongannya ayeuna kieu aya kapungkur pake bendong aya abdi ge da. Kan cuman kieu da isieun ku kiai ngangge kameja ada gadah kameja mun kiai pake takwa ya abdi takwa amun kiai setengah naon lah abdi kabur sieun atuh da kiai itu nu penting mah urang istiqomah insyaallah barokah ya sampai menit kan naon wah yo janda ayo aya satu aya kieu datang saya ngomong siji maksudna gawat ini luar biasa kami teh kiai datang mah luar biasa lemah lembut ketemu jeung abdi ditagih abdi mana cenah bari ilmu kai lu kurang kakak wawu minta ilmu kurang ajar punten ji tenang hebat kiai datang mudah-mudahan panjang yuswa keluarga besarna barokah selamat dunia wal akhirat atuh jamaahna dengan ikhlas ridho karena Allah dapat hidayah Allah subhanahu wa taala itu yang panjang lebar abdi teras angkat deui ayeuna teh kene entong sampai urang teh putus asa tetap biarpun cek abdi abdi tapi tetap hate mah aya di Ciamis di Cipaku urang seuih doakeun beres teh beres teh beres teh ieu teh eta saya teh ngarewosan wae aya naon nya curiga harewos terus rencana ieu teh gararantang pisan sugane menangkan orang Ciamis itu orang itu kan nah orang teh naon teh dengan dulu itu nya dengan baraya silaturahmi nu penting mah orang istiqomah tarekat Qadiana sabadia dengan keikhlasan di bumi dongkap ka dieu dengan ikhlas itu karena Allah barokah amin mudah-mudahan yuk urang Allah hutang mudah-mudahan tiasa kapayan amin ya anu tacan damel mudah-mudahan enggal damel amin anu tacan nikah cepat-cepat nikah amin sahat can gaduh putra mudah-mudahan seueur putrana amin sampai tulis malaikat mas qadi inna rahmatan dunya akali inna rahmatan mudah-mudahan punya anak 10 sekali kacau ini nyampe selatan hiji dia susah boro-boro 10 sana kan gitu insyaallah lah kurang mah teh doa rasa insyaallah mudah-mudahan kurang sadayana penuh hikmah penuh barokah hidayah Allah nu penting mah urang istiqomah dimanapun sanaos abdi jarang-jarang ka dieu nya sanos abdi jarang-jarang ka dieu tapi ka dieu dipaksa ku kiai datang awas ya moga teka dieu dicegat semua dicegat di Ciamis dicegat di Tasik tapi teh bukan jalan sorangan teh kumaha kacau tapi ya alhamdulillah yang paling hebat atuh paling hebat naon nangadi wae tapi abdi yakin lah mudah-mudahan pondok ieu subur makmur Allah sinawi
Yang penting ikhlas itu berguru kaya. Ikhlas tapi ngobrol-ngobrol tangan piknik. Terang teh tangan piknik. Hanya sakadar dia tos beres kuih. Nya tos pengen ilmu pengen non gila ke guruna. Begitu getuk mau ditanya guruna saha pandai terus gitu. Nya mangkana urang teh terang ada sanatna, ada sanat guru, sanat ilmu, sanat hukum. Insyaallah teh kuat kita makan para hafal, para terang tujuan urang teh menuju ka Allah jeung ka Rasulna. Terus teh kitu we mah lebar-lebar da hargana mahal. Doakeun lah mudah-mudahan dapat hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala sadayananya. Ya, kurang doa. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Rabbal alamin. Ya Allah ya Karim. Allah mengaji inna rahmatan cipaku. Allah mengaji inna rahmatan ciamis. Subhanallah Jawa Barat. Memberi inna rahmatan dari Sabang sampai Merauke. Memberi inna rahmatan di dalam. Ya Allah ya Karim. Rahmatan Toreko bagi Ahmad Sabantia. Memberi inna rahmatan Syahadu wal Jalani. Memberi inna rahmatan kum. Subhanallah. Memberi inna rahmatan lil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. La haula wa la quwwata illa billah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Untuk khotam majlis ini terus dikintung kan? Oke, mangga dibuka anu ngiring di grup nama Baus Suluk. Eta aya memang ditulis ku Abah, yang Abu Yawafron. Kurang banyak. Nah Abah wae lah melalui akrab. Tulis ku Abah memang hizib auta teh doa kanggo pasek bumi. Tadi kan harus dijelaskan aya wali nu martabatna autan. Opat dalam satu abad eta ngajaga timur barat, selatan utara. Nah eta hizib auta. Jadi urang kaoskeun sareng-sareng terus ulah hilap tadi Abah nyangemkeun urang kedah istiqomah, bener, jujur, akur. Teras ulah poho eta jantung masa damah zikir dinu hate urang. Ulah sampai lepas lain ngadahar. Jantung nawungkul tapi hatena anu itu aya majaziah lamun saur ilmu pesantren. Maka urang tutup izin autan sareng sallu ala nabi Muhammad. Allahumma shalli alaihi wa ala alihi.
Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Hari itu besok para pakai bagi bahasa pengawas dengan pesan bantuan dan usaha hatur nuhun kasadayana bagi khusus Bapak Sahabat urang sadayana parantos dipasihan moga urang Mahan berbuat biyun salah jannah bidua sadayana mudah-mudahan aku ya khususnya barang dan miswan mulyana diberkahan segala rupanya ditami-tami keberkahan nasib yang sentiasa dalam berkati ayeuna tepang di oke beli itu bapak hayang silaturahim ka Magelang malam ada murah ongkosna jadi pembiayaan gratis enggak syarat lupa gratis untuk pak insyaallah mudah-mudahan hadis dan istiqomah udah turun kasadayana apunten bidang langkungna oke ente urang sasapili pada silaturahim kesalaman mangga kesimpulan yang sadaya untuk mulai diunjukkan senang-senanglah Ape, mantep nih.